Robana ya Robana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oke guys, kembali lagi bersama Kakang. Jadi memang hari ini kita teh, aing teh lagi ngobat guys ya. Aduh, aduh, ngobat guys. Jadi memang aya teh beak cai, aing rek ngala deui cai heuh. Ngala cai di pokona mah yeuh. Saeutik deui guys euy. Aduh. Aing gegerang geus capek aing euy. Aduh, ampun ah. Nah, jadi memang hari ini dia ripuh guys. Ngala cai guys. Aduh, ampun, ampun, ampun barudak. Ah. Ya, dan terima kasih pokoknya mah. Laporan barudak hari ini. Ripuh. Capek. Yang minum, yang udah deh. Ah, guys, pokoknya mah barudak. Ah. Ngopikeun atuh barudak, ngopikeun ah. Oh, jadi memang karek karieu guys euy. Tuh baruruk dia teh bedul. Kudu make naon ya obat geus kieu euy. Sagri, sagri gitu. Sagri klear. Ah. Guys, cai sekian, terima kasih. Aduh, anjing kita lajog aing. Ah, assalamualaikum.